Imas Masdito, wanoja umur 42 tahun asal desa Boto Jajar, Kabupaten Bandung Barat, tekungsi nyawang bakal boga wangunan dua tingkat piken pamatuhan barudak yatim di Lemburna. tinggal Eeta wangunan anu dingaranan Panti asuhan Rato amanah teh bisa ngadegtina dedikasi sosial sarta kehaat sawwatara donatur anu ngarongpangjuangan Nana Salilail Sigaku maha at lalakon in inspiratif teh orang sami-sami badungan wae liputan anak Imas Masitoh jeung opat anak na Bajowang Tsa Prak tahun 2012 Imas anususapuena nyiar nafkahtinana dagang gorengan jeng kekesset, ngarasana langsa satu tas buah hatna tilar dunia dituturkan kubapana an nuuturken biangna teren didinya kaprihatina te, nambahan lantaran salakinah jadi korban PHK selesai ji perusahaan Kaayaan sarup paktu teh ngahudang jiwa sosial Imas Hirupunggelis salahku anak paha tu lalis mawa lengkah piken dirina ngurus baru dak yatim piatu atau paha tu lalis di Sabuderen pangan jerekan Nana Hirup susah barijengtes sakola. na hasil dagang gorengan jeng kekeset teh dikumpulkan pikin mantuan eta barudak pahatulalis Dina tahunkahhiji dirina ngasuh barudak tujuhan sanajan gitu luuk karena robubahna waktu jumlah barudak anu dias asuhna bikin nambahan kukituna Antukna dirina nyewa Imah kontrakanliantinyumponan kaputus sapepoe Imas Oge ngaping turtangatik agama keta barudak pahatulalis dia lajar ngaraji turtanga lakonan kewajiban salat lima waktu dan eta perjuangan Imas tehrea kaku donatur tepantuknakrearojo lampahanu dikerku Imas samalah kiwari barudakuuh te 135 urang samalah 20 tilu diantaraana cicing dieta Panti asuhan Ariu Sejena caricing di Kadang wargana tapi masihdina paningan mayang di tempat Panti asuhan itu tahun berapa 2 12 Ada kendala nggak bu saat mendirikan ini bu? Banyak kendala banyak e, mungkin dari segi ngasih makan anak-anak tuh harus e, batin tulang harus keras mencari rezekinya. Mungkin dari pihak yang yang merasa aneh pun ada. Satu tas dirojong Rojong Kudonatur, Imas Kiwari bisa ngadegen gedong dua tingkat anu ayena pengawunan anak masih dipaju. geddote butuhan kene sumbangan di Donatur Sejena pikenambaan rohangan jeung fasilitaspangna itu Tina dua kamar nuaya di rong masih kurang pikin di tempatan kuba rudak asuna Sokomo Kiwari pihakna gergara rancang ngadeken rohang di ajar dalam situasi yang sangat teruliit sulit apapun cobatahha e, di, di malam hari untuk itu kalau ibu pingin sesuatu buat anak-anak asuh ibu nangis di malam hari jadi ibu ambil saja ibu nangis ya Allah harus gimana lagi kondisi dengan begini dengan orang kecil ini masih punya mimpi Imas Anukiwari karena dengan stroke katut penyakit jantung Sumanget nak masih ngagedur pi kenyumponan kabutuh tur barudak anu diasuhna. Imas miharap barudak asuhna ayah nubi sesakola tepika paguron luhur. Lian tik itu, pangrojong ti donatur ge masih dipigutuh piken kamajuan artikan baru dakna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.